Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Rampes. Iya, kumaha damang, Kang Teddy? Alhamdulillah. Nuhun. Masih edan eling. Oh, gitu. Eling we biasa edan nama kanggo kanggo munding edan. Kita di radio diserengan ku Kang Teddy Siti Habibah. Alhamdulillah. Lalaki yang sudah melintang di dunia pergaiban dan dunia persilatan. Obatnya juga jalan. Ngomong-ngomong Kang Teddy, Neng Mona kan memantau terusnya perkembangan cerita Kang Teddy. Yang paling menarik itu Kang Teddy kan seorang ahli terapis, kantos di Amerika. Coba dong bercerita kepada Neneng Bona sebagai wanita suci yang belum tergadil sama kudanil, tersenduh sama lembu dan kadupak sama matador dan belum kasenggol nyaeta ku ieu. Tukang cendol. Sanes ku tukang cendol mah sering. Bahkan abdi ninggal tukang cendol sering, disenggol sering, dicabak parang sering. Nah, jadi yang belum kadupak nyaeta ku kiciwis. Wah. Kiciwis teh kadupak kan gede ya. Pernah ngalaman abdi. Kiciwis teh semacam makanan. Sanes eta mah ieu atau percis. Kicimpling gitu. Kicimpling emang kiciwis makhluk gaib. Yang saya ucing kadupak kagedean, lama-lama nalan urang, sade domba, sade gajah. Meulit kantos Neneng Bona ngalaman. Ieu teh nyaritakeun Neneng Bona ketemu keciwis atau Neneng ngobrol di Amerika. Bebas. Kumaha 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 di Amerika terus berapa tahun sih? Di Amerika teh hampir 5 tahun. Wow. Langkung ya. Pertama nama ngawitan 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 jadi terapis teh pedah. Aya orang Indonesia seueur di ditu. Ambre lalaki, lekong pewong. Campur aduk di ditu. Oh, lekong pewong aya. Gadun sami gadun. Nya seueur. Pangpang nama orang Indonesia di ditu teu gaduh asuransi. Oh. Upami ka dokter awis. Nah, jadi alternatifnya di terapi. Alternatifnya di parotong tah. Krek, krek. Atau bahasa Jepang nama Yumeo. Oh, Yumeo ya. Atau bahasa Inggris nama Seropaksi. Oh, iya iya. Eta durasinya paling lami ya, tergantung panyawat atanapi lamina sabaraha durasina upami diderek lah di urang mah atanapi digelang di kaledek. Neneng pernah tah. Neneng ge digelang tak lalaki dikeun ka we deh tarang. Waduh. Didolimi. Didolimi. Jadi perkawis waktos nama kumaha panyawat. Panyawatna eta dinu uratna atau lembut, lentur atau halus. Tapi ngabagel. Nya ngabagel mun targang keneh mah teras. Oh, nya sampai ka maut. Ben kalentur. Sampai ka maut eta panyawatna diangkat ya. Gitu. Terus keduanya eta kumaha pembayaranna pasti agung itu mah berarti kan di dieu wae Neneng Bona boga apa panti pijatnya Neneng kan. Itu minimalnya 125 di tempat gitu atanapi dipanggil. Itu kumaha aturanna di aturan nama di ditu mah saikhlasna. Oh, janten teu ditarik. Teu ditarik. Masihan ditampi teu wios. Masihan ditampi henteu mah nya gitu nya asa kacida teuing gitu. Tah dina sadinten Kang Teddy sebagai lelaki masa kini kuat kemampuan ngagelang nyabak atanapi ngadepkeun maksimal berapa jalmi sabaraha orang sadinten maksimal kekuatan atanapi tenaga? Upami secara ieu nama langkung nya da ninggal anu ini sabaraha ieu minimal kekuatan kan kita teh tenaga diporsir itu juga kan ini minimal. Eta teh sempet kantos langkung ti 10 mah. Weh, luar biasa sekali fantastis. Patuh sasangaleun pandangan cing ninggal. Bener mita. Telas kieu jempol sadayana. Iya, teu naroskeun jempol lah, abdi mah ngabagelna eta tangan jempol cingir ge ngaruh tuh, bukan tangan-tangan aku, bukan ramo-ramo aku, sabodo teh ngajabak teh yang terang da benten anu sok mijat pernah samangga da kaya Neneng tara kan nembe. Ieu kan ngabagel jiga cepangan nyepengan pacul. Sasangaleun. Begitu. Kang Teddy, nanti kita ketemu lagi di season berikutnya. Pokoknya tonton di YouTube Bona Boni Channel obrolan Kang Teddy apa pengalaman di Amerika, di mana, Dik? Di Jepang. Di Jepang. Terus? Terus Singapura, terus? Malaysia, Australia. Plus di alam gaib. Alam gaib dan sekitarnya. Oke, luar biasa. Kita penasaran Terus tonton di YouTube Bona Boni Channel atau napi di podcast Boni Podcast. Pokoknya cerita menarik tentang Kang Teddy yang unik, menarik dan mempunyai sesuatu yang Dan tidak. pika sebelum. Ya, itu mah udah jelas tadi omongin, oke, udah pada tahu dan yang gue merasakan. Oke. Kang Teddy, terima kasih banyak. Iya, Dan sama-sama. acara ini didukung sepenuhnya. Nah, ini Oleh? disponsori oleh Jamu Tetes Bio HSA. Jamu tetes. Bio HSA. Bio HSA. Bio HSA, harapan selalu ada. Penyawat naon biasa. Harapan selalu ada. Iya, makanya HSA itu harapan selalu ada. Selalu ada. Harganya 200 Jadi rupiah. bukan harapan harusnya. Apa? Sarapan. Ah, ngabodor deui gitu. Enggak sarapan. Ini kita sarapan Salatri. namanya. Iya, salatri. Oke, itu ngadolimi badannya. Kembali lagi, kita harus makan teratur, pola hidup sehat meskipun diobati ya hidupnya tidak teratur mah, terutama pikiran, banyak pikiran cuscus, makanya pada yang support yang loba ngahuleng, nah eta mitra udah depresi. Iya. Ulah depresinya, mitra, iya mah henteu, abdi henteu. Terima kasih banyak. Ya, See you tomorrow. Sami-sami. Good luck. See you tomorrow. Yes, Oke. oke. Terima kasih mitra, demikian tadi ngopi ngobrol pintar bersama Kang Teddy, seorang ahli terapis yang tentunya mempunyai pengalaman dan banyak cerita unik. Penasaran? Simak terus 96,8 FM atau di Bona Body Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.